Antonio hujan ngaririnci ampun teh ya Allah. Ya kami atur aya Wangsit Siliwangi. Oke tilap tadi aya di Paku Bantar Panjang aya Papa Atong. Rebuhun. Oke lajeng ya. Mangga nu bade kaul diantos. Kanggo kasepuhan we di payun. Abuluk bisa laguna. Sok hujan ngaririnci tenan naon. Di Bos Travel. Iya Bos Travel. Zaman kadang kalih pakuan nuka basur pajajaran tempat payung keadilan aya Bos Travel aya di kundangan mupustias mewarisan Sor patoto Siliwangi Sor Pakuan Dapah lawanan Juru bakti perjuangan Lambang kejayaan Bos Travel bagus Siliwangi penangguhan kiwari kas kamalar bareng ibing di dia putra pajangan jangan anyar alas walang tambah nyambung sejagat terang ya sumapian ampuh lungguh keresahan tindak tanduk tak terikat Siliwangi kian ganjar persatuan Sor Bapak Hajat banget Pak Hajat wasit tutun nurut asma anu bangsun sumber asma wawangi pinusatang kuping bumi itu nage kanggo Bapak Ustad Pak Hajat ya Pak Hajat Pak Hajat kanggo Pak Hajat diantos aya Bapak Ustad Gajah Ahmad Rojali bili pada nyawe Pak Ustad bili pada nyawe kanggo Pak Hajat Ibu Hajat di rata-rata Bos Travel itu mana ya? Bos Travel Bos Travel Bos Travel bahalan kacabangan Sor kepayun zaman ada kalau pakuan muka masur pajajaran Pak Hajat terus sabar Pak Hajat Siliwangi pangguhan ayana ibing di kondangan mupustias mewarisan Sor bajak nurut asma masuk Siliwangi terpanangguhan kawanan juru bakti perjuangan lambang kejayaan Siliwangi terpanangguhan
Bos Antonio Kiwari Kesku malam Putra Pajang Jalan anyar Ibadah di sabarku nyaliran aku minantu Teman nyembuang Sejagat raya Sumepya Boy Ampuhku Turasa abad Tindak Nataikan Siliwangi Kinanjang Persatuan Disusul dapuku jauh keningan nama di teang dapuku agang najan hati mika melang dapuku hati telung keningan dapuku hati telung gamana ngait kena kincir geningan mah kakalerega jempulan hari kamana mah ngait kena pikir mual paling jago sabulan magauna sasarengan keningan ama majengkeun seni kagungan seni Sunda keturunan warisan karuhun orang keningan warisan mah karuhun orang nu wajib didama-dama geningan mah nu wajib di pusti-pusti dak kerurang sadayana dak kerurang sadayana hatur nuhun kanggo ngagaduhan lagu tadi Bos Travel pribadi nambi deui Mani deui kang kambi deui nambi pusing joget.